Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in abba ba'du. Puji sareng syukur urang sandakeun ka Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparingan mangpirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana. Nikmat sehat wal afiat, nikmat cager bager jagjag waringkas. Salam mugi tetap dilimpahkeun ka junjungan urang sadaya nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka keluargina, ka para sahabatna, dugi ka urang sadaya. Para bapak, para hadirin sadayana. Nami teh saha saha? Azam. Azam. Umur sabaraha taun geus? 6. Sudah sekolah belum? Ya. TK. Bagus. Saya 2x2 sama? Pintar, calon insinyur lah pintar yang lebih kena. So sayang di sepi saja ayo. Uangnya nanti banyak mau beli apa? Mobilan. Mobilan, uangnya mau motoran. Cita-cita mau jadi apa? Mau jadi dokter kayak Pak Mantri. Ite kapungkur murang kali teh kantos tedamang. Aduh luar biasa tedamang. Sewaklah orang tua lagi ayah kerdening ati di mana mana ieu murang kali biasa sehat deui, biasa biasa deui gitu. Arek ditaplokan dodol. Saya dodol nangan hajak kau dodol kurang gede deh. Belum segede biru maka bagian panjangnya letik ya. Saya dodol orang tak waktu nela karena iya karena dada nangnya rasa amis. Kau nah, ujang oge sing amis budinya. Nah, si manik marah mai pemilik pelak bisa sama ke senyum ulah bau. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak sanggup dibayar bukti ya, terus laksana. Bangga aina acara saweran urang pawitan. Bismillah damel wiritan mugi gusti nang tayungan ka asep nu disepitan. Selamat asep ayeuna ayeuna kosmat kana nyumpunan kana janjina janji ka Islaman. Karapahi atulah bade lali perintahan mukti gusti. Di barat tubuh jalan dina alam kewenangan ulasok kadang wajonan ku asik gancang teangan kudu ngagung buka bapak. Indung anu ngaping dijaga berang jeung puting pikir asep kudu nyari. Tetelin bapak regepkeun poma ulah dibaikin diajar kudu sing leukeun kasep.
kau kan bisa ngahartiku. Ninggal jemput pernah damang gina salirana kekintan bagi dia. Bina kaya kena banding lemak ngaleti suklat lampi odangan tosa rumpi ngabul mani berarindi. Hadirin kaum muslimin, di masa kadar panadaran ayeuna parantos dilaksanakan tumpang sanggup dibayar bukti. Moga-moga yang urang kali anu bade disebutkan dina dinten enjing urang doakeun ku urang sadayana. Moga-moga yang urang kali tesi dijantenkeun urang kali anu soleh bakti ka Gusti, taat ka Ibu Karama, berguna bangsa negara patut agama. Oge sing diunggulkeun pangaruh, dijembarkeun pangabisa, dijugu catur dianggap carita ku sagala bangsa. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sakitu anu kapehatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangga diaturang kakek-kakek ahli waris. Diaturanan ka Bapak Mantri Asmarana anu manang ahli waris. Budaya Kota Sumedang. Seni Bangri Kuda Renggo. Budak sunatan Bapak Mantri Asmara deui. Budak mana ngadang dana diraja di payungan. Suara tarompet je kenang sindeng awi ngahaleuang. Dumarang igel-igelan tepak kendang bajidoran ngahibur budak sunatan. Suka bunangan susuratan udah moye bisa ngiga Bapak Haji Sanusi doi ano sayang ahli aris doi ano bager ano mana aturan kapayuna Bapak Asmar suara ahli aris diaturan ke Bapak Matri Asmara doi lakai ke Bapak Haji Sanusi bos pupuk bos pupuk disarang adit. Kota Sumedang Seri Bangri Kuda Renggo Paragi Arak-Arakan Aimar Anohana Kapayuna Teh Juwita Ano Bager Teh Juwita Ano Sayang Ano Mana Kapayuna Ayogi Dei Ano Bager Ano Sayang Ibu Haji Lilis Dei Ano Bager Ano mana gapayunan Ibu Haji Lilis doi Ano bager Ano sayang Goda moi Bisa ikal Ano Ayah waris Disetengah adiki ayah diki Ayogi ayah ayogi Jatuh, pulang dong.
sarangan mamah iyang deui anu mana kapayuna pongana bohong bahajati bohajat anu bager hoyong dibayar laguna sor aliwaris Tanjung Baru ayo kita bawa otak terus urat ke sisi tempat tadi kita para wisata hari jug-jugan ibu hajat pahajat anu mana di pasisir galera kota Karang pandangan anu daratan dari marawa impian Bapak Mantri anu bager aturan kapayung Bapak Mantri anu bager deui di Tanjung Baru ayeuh rasa kasih di Tanjung Baru mamah luna anu mana deui anu siang mamah luna anu bager deui adik Tanjung Baru mamah iang anu sayang adik Tanjung Baru ahli waris deui kapayuna sori aturan kangge ahli waris diaturan ka mamah meme disarangan ka ibu bidan gina ya ibu bidan gina orang kak ibu bidan gina ahli waris diaturanan kak ibu bidan gina disarangan Bapak Mantri Asmarana anggi lau di Tanjung Baru ibu bidan gina deui bawa ombak nganterkeun urang ka Baru nganterkeun ibu bidan gina sayang anu mana bayar laguna ibu bidan anu bagun sori aturan kangge ahli waris napa hajat ibu hajat tepung bapalin mas doi dudi dia kurang lawan mana terajin ramadola jirata Bapak Mantri doi anu mana Bapak Mantri anu saya layung langit ibu haji lilis anu mana aku rindu kepadamu apa saya apalin mas doi ano saya apalin mas ano saya layung langit pulas biru biru langit obat rindu cintaku hanya padamu palin mas ano pagar doi sayangku hanya uang untukmu aku hanya padamu ibu bidan deui anu mana sori aturan kakek ahli waris tuh sareng kak ibu bidan ibu bidan anu mana ibu bidan tepung ibu bidan.
sayang, ibu bidan ginadai, ano sayang, hoyong dibayar lagu na ibu bidan adai. Layong langit pulas biru, biru langit obat rindu, ibu bidan ginadai, ano sayang, ano bager, sinataku hanya padamu. Senataku hanya padamu, ibu bidan dai, ano sayang. Atur nuhun ibu. Sorry atur orang ahli waris. Sorry kakek ahli waris. Sorry atur kakek ibu Haji Lilis. Pak Hajat, ibu Hajat ayah ahli waris. Kembali padamu kasih, ibu Haji Lilis dei, ano sayang, di sarangan Bapak Menteri Asmara ano bakir. Lama sudah ku menanati, menanati memadu kasih, penuh rasanya rindu di hati. Oh tiada terkira rindu segala galanya. Mara yang punya hajat anak bager, oh tiada terkira rindu segala galanya, diserang atas juwita anak mana doi. Oh tiada terkira rindu segala galanya. Tehilap masih ke Bapak Upas Gober, tehilap oge ke Bapak Menteri. Bapak Menteri anu bager besarangan Bapak Upas Gober.
keur deui. Wawangonana tinanjar kopas kabeh deui. Siliwangi parakan. Sormasi kasih sarangan ka ibu bidan deui. Mamah Meme, aya Mamah Meme. Geus sarangan mamahna Luna, mamahna Iang. Anu mana ahli waris? Geus sarangan Adiki, Ayogi, aya ahli waris. Ahli waris ka payung ge pas jarok ge dah. Masih di sarangan Bapak Linus. Pager geus sarangan deui ibu aja anu sayang hari anggang apa aja eta ku anggang keningan bapa aja ibu aja deui hoyong dibayar lagu anu mana kapayuna ali waris deui anu pager deui anu sayang anu mana ali waris anu pager deui ibu hajat deui aturan deui kawisi jadi panglipur ahli waris deui anu mana tano bakeun saya deui di sarangan Bapak Haji Ramu anu mana deui lain-lain daun awi lana jabereum ditna warangan lain-lain ari baca diri geuningan baca deungeun di pageran sore terhilangkan ahli waris
hajat anu bakar deui. Yor apa hajat ka payuna? Teh pangajul buah lantaran teu kitu deui kitu deui. Sorab di luhur mega paripos tekok lepat sakedi diri abi kagamparan gera-gera deui ahli waris deui anu mana anu bager deui sor ditongeret ganjeun api eleuh aya ahli waris sor diaturan kake ahli waris. Ano mana desarangan ahli waris ano mana ano sayang deui sayang deui bageur deui sayang deui bageur deui ahli waris deui ano mana haturan bayar lepat sake di kiri abi geringan bode payun dere api dokaka paaran si Rejayanti mangsa sarapna rek datang di barengan di kilapan bangli kilapan pati kelebat sisi basi Raja Yanti Jaya Nanti ngayin kena janji pasti wahudang ke rasa kadede Jaya Nanti ngayin kena janji dua galalakon kurang dua.
sayang deui pasir jayan ti abah anu bageur ajayana ti ngaitkeun janji duaan lahudangkeun rasa kadeude jayana ti ngaitkeun janji duaan bapak mantri dibayar anu sayang hoyong dibayar Pamantri deui. Sareserahan apa ka dia diwaris? Apa sayang anu bager dibayar? Sora aliwari. Sora masih apa sayang? Si raja ya di hatur nuhun jaya ti kaitkeun janji masih mi ngahudangkeun rasa kadeudeuh jaya ti kaitkeun janji duaan boga rasa dipika hemat informasi teteh di sawer heula saat mana ku pandang wajahmu kau yang pernah singgah di hati pernah asing jadi hatiku pandangmu yang aku dambakan di dalam hidup ini saat mana ku berjalin kasih kau yang pernah hingga di hatiku sama masih di lapali waris
saat mana ku berjalan kasih. Kau yang pernah singgah di hatimu, padamu yang aku dambakan di dalam hidup ini. Saat mana ku pandai kasih, kau yang pernah singgah di hatiku. Sia-sia ano sayang adai Bu Haji Lilis, ano sada ano bager perjuanganmu tak pernah berada di hatiku. Aku cintaku seakan kau tak Ibu Haji Lilis sayang ada bagel. Tidakkah kau rasakan getaran cinta yang telah kau berikan? Ibu Haji Lilis kau sayang permainkan diriku mana bagel. Haruskah ku relakan memasa ano bagel dari sayang mama iya ano bagel. Yang selama ini musnah, ini kan kau senang bersamanya. Teni dei ano mana? Masih Teni, ahli waris Teni dibayar lah. Teni sayang dei, ayah ahli waris Teni Teni. Hiru cuma.
sia-sia. Dirimu tak punya rasa untuk ku tenis sayang. Perjuanganmu tak pernah bernilai di matamu. Aku kenapa kau pilih dia adalah mata. Mengapa kau pilih dia? Tidakkah kau rasakan getaran cinta yang telah kau berikan? Ataukah kau sengaja permainkan dirimu? Haruskah ku relakan dirimu yang selama Haji ada bager dari saya. Ala jadi, ala ala jadi, jadi ala ala jadi, jadi ala ala jadi, jadi ala jadi. Kamu lah yang aku cinta. Kamu lah yang tapi kau tinggalkan aku. Kamulah yang aku rindu. Kamulah yang aku sayang. Tapi kau tinggalkan aku. Aku merana, merana, merana karena cinta. Selingkuhin aku. Kamulah, kamulah yang aku sayang. Kamulah yang aku cinta. Tapi kau tinggalkan aku. Jadi
tahu apa maksud dari nyari itu. Hampir tiap malam maunya minum-minum bersama dia, walaupun uang tidak punya, dia usaha yang pasti tele. Sedih lah mau mikiran mana, oh, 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 oh.
tiga solatan dan ditangi makalah babalah jenak dapur bolong puncak peparang Haji Sanosi Dehi anu sayang Bapak Haji Sanosi Dehi anu bager wayang mana wayang mana wayang wayang ajun Bapak Haji Dehi anu sayang Bapak Haji Sanosi Dehi besar kali belajar sama siapa? Bidan, bahaja kali bahaja. Paling dianggap panonan doi, papa kita nasi doi. Alas kayu nak, alis waris. Ayo, royang mama, hari kau macam apa? Ano mama, ano sayang, bapa di sana si dayi, ano kager, bapa haji sana si dayi, haji korea. Bisa ditahan akan kangen kadiri salira kasumpah mati dekatahan hoyo gara-gara kita panggang bisa ditahan akan kangen kadiri salira sumpah mati kekatahan
hoyong gera-gera ikat pangan. Percaya kengenakan nenek kasatian anak ketulusan cinata muasulaya rasa cinata akan selalu asya katanya muala sirah jangan jena anjena tega taya bandingana anjena sulaya kasalira. Bisa ditahan aneng asono kadiri salira sumpah mati kekatahan hoyong gera-gera papandangan percaya kena cinata moala sulaya rasa cinta nenek selalu asya gatraya moala sirna jeng anjena batina ceri taya bantingana anjeuna tega putus duria. Oh yeah.
Ibu Haji Lilis, Ibu Haji Lilis. Uriku bagai emas, kau mana bujuk mana ketika ku merajuk lirik. Ibu Suhan anu mana anu bangun, anu sayang Ibu Suhan dari Ibu Suhan dari anu mana anu sayang aluari. Ada cantik dari ano sayang Bapak wakil karya ano Bapak wakil karya dari ano bagus Bumi dan dari ano sayang Ibu hajat, Pak Hajat ano bagus Sorang Yaris Ibu hajat Ano mama, ano saya. Orang lari. Ibu bidana sayang dari ano bager. Ibu bidana sayang ano bager. Ibu bidana dari ano saya. Ibu bidana sayang. Ano bager sapuk anak tebel melar Ari ngaratosa togi kaeji Sapuk tanda bade malar Ari ngaratosa togi kasumpi Suara liwari Sayang dari ano mama, jago cang ucang cangi, muluk muncang paparane di gopoku anjing lebe paling nage. Mata nina sakala Ari monoko anto Mata nina Bu oco Ari waris dayi Bu negara baut nina Bu gorewan patut na Ari waris Eta du bebin Ebe bebin Ano ayo na ade cati Mata nina Mata nina Sakala Ano mana bayar laguna Ari Wari
ano bager, ano sayang bager lagi. Thank you.
bos tumbuk bos tumbuk bos tumbuk. Awur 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 awas.
istri anu mana hakaran kapayunan bidan anak saya kak ibu bidan anu saya
sari. Isaksu. Oh, juru tulis. Oh, Kaki Haja. Ayam,
konser itu tapi hatur mengintip rombongan seni tanggi bintang rupi.